Ngaula teh asa kateter itu. Lain kateter ku gelutna, ieu ku capena, ieu leuleus ieu. Ai eueuh nu eleh mah kumaha atuh. Kaula teu eleh itu teu keok. Padahal babari ngelehkeun nu kitu mah. Di kumaha atuh bejaan? Kulub sampeu. Tuluy di kulub sampeu teh tah. Sanggeus di kulub tuang we. Panjagjag meusan. Nepi ka teu nyambung kitu. Aduh, raos teh kulub sampeu teh di banyur ku oli. Ngeunah nya henteu da oli. Duh. Cing pingkeun mah cakar tuh man. Udah ngajen ka ua. Kumaha? Ieu hese ieu wah. Eta dua budak teh sarua elmuna. Ai paehna mah babari. Paehna babari, udah digegeti korona atuh. Ngan dilengkahan hirup deui, hirup jadi hirup we duanana. Model abdi jeung sidawala kitu lamun sidawala gering lengkahan ku abdi. Nya, tuluy ngising. Ngan di mana ngalengkahan dewe ku sok dirawel. Udah doraka tuh. Aduh, ampun aing. Maksudna cing nyuhunkeun bong-bolongan. Oh, ieu dang. Ai dewek moal bisa ngabejaan. Ngan dek ngabejaan teh kanu apaleun. Kumaha? Tapak meri dina leuwih. Sarobaka nyahoeunana. Tapak si Dodi. Tapak meri dina leuwih, tapak ari dina leuwih. Tapak ari jeung tapak otang da moal kaciri atuh. Nya. Ieu mah nyaritakeun Aswadi Kuma lain ari na teh ah. Tapak soang dina bantar. Tapak soang dina bantar. Saha nu bakal nyaho kana hatena kangkung? Saha nu bakal nyaho kana hatena kangkung? Lintang ti nyiksi kanana. Apan kangkung teh sok dikeuretan. Teu, taroskeun ka ibunena. Margi anjeunna mah sok nyeun keripik. Teu nyala rambung sia teh atuh. Kitu tah. Ana kalila-lila waktu. Menta buktikeun we. Sumuhun da moal aya nu apaleun deui kana ilmu anu kitu Lintang ti Gunawan Wibiksana. Da eta mah urang dinya. Wargina. Ngana moal ngabejakeun itu ka anak. Sanu teu nyaa. Ayeuna mah langsung ku bapa. Margi itu waktu samporet. Dalam panjang keneh waktu mah tiasa anu mah teh ka itu sak geudeung bila teh kainya. Taya kitu dewek teh euy. Cek aing oge. Nepi ka ngilu ngatur teh si goblok. Tah kitu, da keseleun teh pamirsa mah. Hayang tamat pamirsa. Kitu, Pak. Upami palai eleh, ya. Jadi teu Gunawan Wibiksana ilmu Semar, heukeun bae da eta mah sah-sah wae nya. Tong ngararambek ya. Tah, carana teh kudu paehna bareng, ulah beda sadetik oge. Oh, ieu deui. Paehna kudu bareng. Duanana ulah aya nu beda samenit oge, sadetik oge. Rempel samya pang-pang sekar mekar inggalihe inggalihe pandele si pandanarum
si pandan aru banglus lampahipun perangna antawis alangka sareng nagara Kiskendar sabadana gugur kumbakarna aya dua putra kemar kakasih Aswani kumba Aswani anu nolak kana kapalaida samuka nyata alim perang anu kiwari dilebetkeun kana obak itu kayaanana kakasihna Aswani kumba Aswani anu kiwari ieu Aswani kumba ngahaturanan rayina ieu ulan ka dieu di lapar Kang heuh sarua ai di jero tawanan mah kieu kabudayan kesenian jasana sanes lumayan pokok yang hiburan Pak Haji Sidik masyarakat duduluran muga-muga Kangjeng Rama anu parantos aya di alam barjah pangresa Kangjeng Rama Arya Kumbakarna mugi ditetepkeun dina tempat anu nikmat mungguh Pangeran Kanca margi murni pisan ti mimiti niat dugi kaangkatna dugi kagugurna teh sanes rek melaan kamurkaanana si urak tapi rek melaan negara jeung bangsa ngabelaan lemah cai ieu sasat mere contoh ka urang sarerea ngan ieu teh patongong-tongong keneh jeung kahayang nu jadi adi nu matak ayeuna dek disawalakeun ku kaula kaki adi menta pangrojongna ti sarerea batur-batur ditawan yap adik ka dieu de ulurang ngimitan tangku moka malina naon Kang urang badami ngeunaan urang we urang perang tibatan urang nyang sara mah di dieu teu bisa kelanan dieu dieu lain jahatnya si Uwa komo kadengeun-dengeun cacak anak urang dihukum ku mung-mungna perang wing dah pikir ku akang ieu teh lamun urang milu perang da matina ge mati konyol ieu teh teu nyalahkeun akang kumaha tu jalan kaluarna heuh kelana gelar kadar palurah kesenian Sunda Purwani urang satangsa Ibu Lurah Serang Mekar
Bapak Isapian batang tebaga rasa dengki Ari pawahid ayana sanajan lobakan nyeri muntangka Gusti Yang Widi Ibu Hajah Nini muntang ka Gusti Yang Widi Du Gusti Nu Maha Suci Haji Sidi Abdi Unting Sabat Wanci Ari Junaria aya. Mugi dikiatkan diri tebih tinu kiri dengki urang subang tebih tinu kiri dengki getar yang kabereng hari yang dahideng etaren dakayas hari rendak kayas rendak kayas dasulam sulam tangan beki apa beki nina beki lawas kaedanan Eta naon kana. Jalan Cibung ari rek najak ma eta rek najak ma rek nanjak hati mandiri kemana penyeluk mendak tunggara diri mendak madu yang kurang sancang balebat tunggara wis kena dihimpin nasti Kersah Yang Widi wis kena dihimpin nasti Kersah Yang Widi Aswani Kumba-kumba Aswani putrana Arya Kumbakarna masih keneh sekeseler alengka di daerah Panglebur Gangsa aya di tawanan dina waktu ieu ngandika kumaha Kang ieu teh aya naon wing jeung lapar jeung naon geuning di jero tawanan teh dibere daang pinuh ku serah deungeuna ukur angeun meuni teu karasa uyah gula Kang tah kitu nu matak teh oge hasil tapakur hasil mikir negara urang anu sakieu keur harenghengna negara Alengka Dwirja pajejet tina sagala rupana ekonomi ruksak birokrasi hukum politik keamanan merajalela na kajahatan-kajahatan
potensi kriminalitas can di tema ku bencana alam tak ieu teh sabenerna Ki Adi dina katerangan ieu teh natrat kajadian anu model ieu teh tanda-tanda bukti ayat-ayat pangeran teh teu bohong yen maha benar Allah dengan segala firman-Na yen ieu ruksakna dunya teh ku polah-polah jelema nu teu malikir can pencemaran lingkungan anu neangan untung tina enteng nyieun kasempetan di jero kasempitan loba nu nguseup dina cai kiru ruksak we ku ayana ieu kajadian teh wah beuki tambah-tambah teu pira tina soal pribadi pan si uwa maok awewe nu boga salaki maling Dewi Sinta garwana Barakatakrama Batara apa tina pribadi mamawa ka nagara tah ieu sing jadi contoh nu patotos teh lamun urang jadi pamimpin lamun urang jadi raja jadi kahayang pribadi ulah dibabawa kana kahayang raja kakeheul pribadi ulah dibabawa kana kakeheul raja tak ieu mamalana ieu apan anu cilaka mah nu teu mais teu meulem Ki Adi ari kahayang geuning rakyat dikakayak ai geus jadi geuning sakarep ingsun tak eta tah pikeun kaluar urang tina ieu jero tawanan hiji-hijina jalan lintang ti urang sanggup perang teu Kang kuring teu satuju perang mati konyol Kang sabab lamun urang ayeuna ancur kana pangperangan ieu teh sacara teu langsung urang teh melaan kana kamurkaanana si uwa melaan jelema salah konyol teu mati syahid teu hararayang teuing teu kapikiran ku udung itu hayang dipentung mak udung nu salah dibelaan innamal amalu biniat innamal amalu biniat saknyana ari amal-amalan teh kumaha niat Rasulullah SAW bersabda sesungguhnya setiap perbuatan itu bergantung pada niatnya niat adalah poros dari segala amal kita. Perbuatan yang sama bisa bernilai berbeda di sisi Allah, hanya karena apa yang tersembunyi di dalam hati. Pastikan setiap langkah kita bermula dari keikhlasan, karena hanya itulah yang akan membawa keberkahan sejati. Nah niatna urang kapang perangan teh dek melaan kamurkaan si uwa aparek melaan lemah cai urang dibawa kana jalur kanagaraan we urang salah keluarga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun kana harkat darajat negara lintang ti urang salaku sekeseler negara anu kudu melaanana melaan lemah cai ibadah kene kusaha deui ai lain keluargana Batara Rama teh Batara mawa pamadegan anu utama eta oge tapi bongan ngalini negara Alangkadirja nya kapaksa urang teh ngalawan Batara Rama teh bongan ieu negara urang dilini namun disebut jalma munafik ari papatah Batara Rama digugu ai jelmana di perangan tah di dieu urang kudu bisa mertahankeun budaya teh agama mah tarima agama mah dan nitah bener nyarek salah tapi ai budayana urang Ayodya mah budayana urang Kiskena mah entong da urang oge ngabogaan budaya apa henteu budaya nu pangkolotna naon cing naon calung lain tarawangsa lain
reog lain Pancasilat lain pantun betot lain domret lain naon atuh budaya nu pangkolotna teh bahasa jadi nu pangkolotna budaya teh bahasa sabab bahasa nu bakal ngarakeutkeun kana rasa anu apa kana bahasana bangsana ari budayana urang Ayodya mah budayana urang Kiskena mah tong dipake ku urang bedieuna pakaian da urang ge boga pakaian pribadi khusus urang Alengka. Oh jadi urang teh loba terobsesi lamun kitu tuh loba terkontaminasi ta. Jadi agama mah tarima dati pangeran teh mati Allah mutlak absolut dogmatis. Oh nya. Ai maneh narek ngadadetkeun budayana ka urang mah naon ceuk urang. Ke heula. Ai rek ngalinih budaya urang mah. Oh loba anu simpati ka Batara Rama nepi ka budayana dipake budaya urang diharamkeun tah. Pan keur dieu ta otakna. Keur dieu teh nu kitu. Tapi tetep anggapan anu lian mah urang teh melaan kamurkaan si Uwa da samuka keun batur manuduh mah. Sabab urang mah percaya yen pangeran teh si ieu kolot tapi ulah dibejakeun deui era. Naon wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid urat beuheung jeung beuheungna masih keneh aya antara tapi urang jeung anjeunna geus teu aya antarana deui. Allah mah maha dina sagalana maha uninga bujang hingga kana lengkah wujud manusia sanajan kana utekna ati uningaeun nu matak niatan melaan nagara jeung bangsa. Oh kitu nya. Jadi lamun urang perang teh sanajan ku batur dituduh melaan dasa muka dan niatna urang memelaan negara ta. Ngabelaan bangsa, ngabelaan negara sugan we engke paeh urang. Ribuan urang ke bakal datang di akhir. Esa hilang dua terbilang tuh. Itu sok nilai-nilai juang dina dada Ki Adi pecenghulkeun. Lain dek melaan kamurkaan si Uwa sanggup. Ya lamun kitu mah niatna atuh sae pisan beureun urang. Heungan urang paeh ngora-ngora ieu edas itu si Adi. Lu takut mati muda. Ya, daripada mati tua bari jeung doraka keuna naon? Pokoknya mah saya mah banyak nu teu acan ka sorang. Jadi eta nu dipika cinta ku anjeun, korbankeun. Korbankeun, kurban. Sagara nu dipika cinta. Nu dipika berat ku anjeun, korbankeun. Demi negara, demi bangsa. Sabab dina jero perjuangan ieu teh meriogikeun pengorbanan. Ai pengorbanan meriogikeun ridho jeung ikhlas. Ai ridho ikhlas meriogikeun karena Allah. Oh jadi di jero ikhlas ridho teh aya karena Allah nya heueuh. Da urang Yahudi ge sok barang bere ikhlaskeun ridhoeun tapi pan teu karena Allah. Oh iya nya. Kitu sanggup perang. Sanggup atuh lamun kitu mah carana Kang heueuh nya negara urang lemah sae urang da urang teh dahar di dieu nginum di dieu jadi di dieu tuh. Nya ya jadi sanggup lah lamun kitu mah urang bareng nyaan tega lara tega pati tega sumpah ya jadi satria Ki Adi. Nuhun. Kitu jiwa muda mah jiwa pahlawan mah kitu. Daripada urang ayeuna konyol mati di jalan ngajongkeng we alatan weureu teuing inuman atawa kabakar hate tina inuman atawa ekstasi magadon
eta awak dikorbankeun kanu karar itu di mana nilai juangna sabab lamun urang terlibat karena inuman keras ekstasi jeung magadon sagala rupana hiji bakal ngaleungitkeun rasa kabangsaanana kadua anu pokona pisan mah bakal ngaleungitkeun rasa keimanan jeung katakwaan kanu kawasa kaduana nu tadi rasa kabangsaan katiluna nyaeta rasa solidaritas bakal teu aya silih asah silih asih jeung silih asuh bakal tumpur dina wujud di mana geus kitu urang bakal jadi runtah hirup jadi sampah na masyarakat nya lebarnya Kang si Uwa tuh nu batak abeh teu ditengeulan urang sanggupan perang jadilah kumaha lamun ai datang ai jekuk geuning akang dek eta bangsat bukakeun panto besi bangga aduh Aswani kuma ayo ieu aing saha aswani ngahaturkeun semahaturan rawuh wa Prabu nyakang wa nanaonan bangsat sian nyebut nanaonan paralun maklum kasuhun nu ninggalih nu dipamri hapuntenna anu ditedakwa panuhun ulah bade getas harupateun putra bade sasangam sanggup perang siap bangsa ngomong iya tesudi abrig-abrigan aing ngaku anak lamun siap mumul perang bangsat jeung lapar jeung ditengeulan Kang di jero bui ceni sia teh nyemah sadaya-daya wa tong digebuk ngahaturkeun semah baktos wa ampun wa diuk sia aduh Kang we ngasakedeung diteungeuna kaget kun mirahan ningali kaget kunirahan ningali ingkang sampun prapta Prabu Rahwana anu dina waktos ieu nepangan dua putra Kumbakarna anu aya di tawanan ngandika aduh Aswani kumba Aswani nah bapak sia teh jadi contoh nepi ka ruksak awakna leungeunna pegat suku buntung leungeunna weuh celirawing perang melaan aing ari sia anakna nepi ka eueuh ka arab daya mikir siapa Aswani kumaha tanya negara nepi ka rusak awut-awutan ari sia ngajedog wae bangsat mana tanggung jawab sia
Ieu deui. Ai. Ngadon tega ngajedog di tawanan bari jeung ripuh barang hakan. Teu malalikir sia teh kabina-bina teuing kurang ajar. Ayo dek kumaha ayeuna? Buru-buru atuh Kang caritakeun. Paralun maklum anu kasuhun meninggalih nu di pamrih hapunten anu ditedakwa kalayan wilujeng sumping hasil sawala sareng pun adi tiwengi keneh da putra teh teu acan monok ieu teh kumaha panginten katingali ku uwa panon dekok kurang monok ngeda da puguh teu aya nu ngeunah geuning karasa sia tah hasil sawala wengi sareng pun adi teh nyaeta putra dina waktu ieu nangtoskeun nasib putra maksad mios ka medan laga init ka medan jurit lumaku ka medan tempur bener sia ngomong eta leres pisan leres wa putra teh sangem perang dina waktu ayeuna mamangga wa ya lain basa-basi sia sanes teu nyungkun kunyuk henteu wa cilik putih celak herang putra teh dina waktu ayeuna ridho mios ka medan laga bener teu pino ngan ulah kadenge cara bapa sia dina waktu rek init lain rek ngabelaan kamurkaan aing cenah eta nyinggung keneh ka aing kadenge ngomong kitu ayeuna keneh gugur sia disapatkeun beung ku aing teu pino damel make implik rek belaan negara jeung bangsa sajabana ti eta lain dek ngabelaan kamurkaan aing kadenge kitu ayeuna keneh sapat sia beung imbalan anu penting mah putra mios we kulan sanajan engke dina waktu perang kadenge ku aing bejana ti ditu dek ngabelaan lain dek ngabelaan aing dina harti aing bakal nyokot sia ti pangperangan malanya atuh wa hapunten da kaula teh sok ti caletot sateu acana iya aing cadu maka jeung kudu ngahampura jelema anu penting sia irit ka bener laga bener sakali deui aing nanya sanggup perang sangem sia sangem wa sakali deui sangem iya bengah amar wata bengah amar wata suta bengah laka kiri-kiri lagi atenera ya ingkang hamidanget ya syukur bagja kumbayangan aswani kumba aswani lamun maneh ayeuna geus kitu ayeuna samemeh indit urang barang daang heula jeung gua babarengan urang dahar heula anu nikmat ayo tuturkeun aing wala dia bala tamtama geus siap taku kituna wayahna pin kumaneh aswani kumba ini ditunggu ku aing barang hakan babarengan salamet Kang itu tapi tecepe kan dina hate mar niatna urang marek melaan nagara jeung geus tong tarik teuing bisi aya lonok hejo cak bodas urang genti wae na mun lonok hejo
Nuhun tukang bunga dina hate ayeuna mau urang miyos kapang perangan cenah geningan si Uwa teh dek mere daang heula cenah nya. Heeh. Hayu atuh kang urang ini tah. Telur kalem langangnya sok kira keraskan dulu. Oke, kopi hitam dulu bos. Jadi masih cari masih ilmu berangkat kadek ujung ke nanti salira sudah jadi nyaraka sudah dijaga Thank you. Katempo nu jadi adi geus bunga geus berag nuhun si Uwa ai uing sanggup perang mah meni bunga tapi da tetep ai dina hate mah niat dek melaan nagara jeung bangsa sabab aya nu ngarojongna Kang Ayi Sopian di Pelabuhan Peri Internasional Batam wilujeng nongton nya can Pak Haji Sidik ti Jono Ma Agung ti Bogor King Panjang Yosua di ujung Berung Asep Dampa ngirim lauk Pak Haji Bahro Asep Halim doana we ti sarerea Kakang Jajang Sari Jadi kitu nya yang Atin Pak Wahid heeh ngiring ada rukun kan sadaya Munir serangan hatina sabana pangi kasenangan tang tutang sareng sena tuang leut dijamu aswani kumba-kumba aswani mingpin waladia bala tamtama samakta sikap pedang tamsir gara bicara sapada limpung ngajugjug gunung Suwela anu dina waktu ieu Prabu Dasamuka Bunga kuayana ieu dua putra Kumbakarna aswani kumba-kumba aswani angkat tipu serdaya alengka tamur ngaguruh uyah-uyahan ulah dia bala tamtama tapi parantos titiasa dihindarkeun deui
na teh tetep rek ngabelaan negara jeung bangsa. Sangkan wujud harapan makmur dina keadilan. Palawargi sadayana anu sami-sami nyaratu nyaraksian kuring rek ini kapang-pang nama kapang perangan maksud teh ngan miha pehitar letik we paragi ngoroncong apalagi hiburan aing dina lagu Bengawan Solo Bengawan Solo teh anu kata-katana Bengawan Solo riwayat Muin tah kitu doana we ti sarerea urang di pangperangan teh cing mencit cing menang ai uing mun balik deui ka lemur meureunnan pangkat uing teh jadi nalo jadi naik kitu tah lur. Majuan mulai tiran pilari makan hidup pangeran Hoyong teng anu penampan anu sanu kumandang nu kumandang lampawan tong disang tang kumaya kadingran lampawan tong disang tang wontening medan laga Aswani kumba Aswani Kang iya Kang jeung Rama ge di dieu nya gugurna teh heueuh meuni jadi sabiwir hiji Kangjeng Rama melaan nagara jeung bangsana lain dek ngabelaan gugurna si Uwa tong tarik teuing bisi kadengieun keun bae da urang mah dek paeh kagok aya pamimpin teu ecreug teuing egois arogan kabina-bina teuing nya boga uwa teh mentingkeun diri pribadi ai nagara jeung bangsa awut-awutan diantep
hati nuranian engke mah di mana aya pangabutuhan tep tong didenge tuman ulah gitu lamun urang nyaritakeun bab kahadean eta hate ulah goreng lamun ayat jelema nu kitu urang jadi goreng atau jadi pindah hate urang jadi goreng doakeun ku urang eta nu kararitu teh cing baru soleh cing buru-buru geura soleh cing buru-buru geura salaladar cing buru-buru geura baralik deui kana fitrahna sabab aya hak jelema mah pikeun husnul khotimah ai husnul khotimah teh naon alus katungtungnakeun alus katungtungnakeun teh kumaha tah heulaanan pagawean nu sautak saeutik sapopoe kumaha angeuskeun sapertina urang ayeuna ye ngadongeng pangih jeung batur tuluy tungtungna teh jadi goreng tak eta teh tungtungna naon Jungul khotimah teh goreng mah. Lamun urang sanggeusna obrolan teh tuluy saling hampura di mana aya kasalahan ulah jadi naon-naon jungul khotimah. Ulah jungul khotimah tapi husnul khotimah. Lamun urang barang bere ka batur ridho ikhlas karena Allah ulah diomongkeun deui mun teu dibere ku aing sia moal nyatu tah teh goreng katungtungnakeun. Sedangkan pangsilaka-silakana jelema di mana misleuk tina ibadahna, di mana misleuk tina pengabdianana. Kitu. Ulah urang mencinta kana kahadean tapi urang ngagogoreng batur ulah teh. Keuna dina ngagogoreng batur mah geus diwakilan ku Quran. Naik Quran kungsi ngagogoreng batur apan Fir'aun diomongkeun apa Namrud diomongkeun Abu Jahal tuh hapan eta mah contoh da urang ge da urang mah ulah ngewa hate kumaha lamun kharatan tangewaan teh keun bae da cilaka jeung salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanna nana mana si muncang nu sok nyeunan sapatu sia mah kitu coba ceuing dulu itu saeta wih ayam monyet bodas uluh hush alah meni lucu kitu monyet buluna Kang tanyakeun daekeun dikut-kut waduh ieu meureunnan anu kasebut ieu anu kakoncara aya monyet bodas ngan hiji-hijina ngaranna teh omannya oman batu eta mah pengusaha atuh ieu oman lain oman tapi Hanoman nya Hanoman gerabelaan Wasia anu ngaran Dasamuka ngan natrat sejarah deh naon yen anu goreng lampah moal salamet anu goreng laku moal aya panghampura lamun teu tobat ya Hanoman naon ulah kompet daunkeun uing jeung uwa beda hulu beda pamikiran beda pamadegan sanajan kuring sagetih jeung saturunan meureun di dinya mah leuwih deukeut ka Batara Rama
sok narima patwa didikan atikan boh lahirna boh batina. Wah, siapa bangsa buta dulu. Sekali buta mah tetap buta. Tah, ulah syudon gitu man. Tenyaon, mananya si Oman mah. Ulah ditinggali buta na, yo. Oman, sanajan tina bujur meri, ari enog mah cokot. Da vitamin teteh. Ulah, si Aing meri batur mah. Tapi heunya. Tapi sanajan tina bujur kiai ai beye mah koneng entong da eta mah nu kitu mah kokotor. Entong tina bujurna mah tina lisana dangukeun. Kaula teh niat teh perang teh lain dek melaan kamurkaan dasamuka tapi santeuna deui. Ieu teh mangrupakeun hiji hambatan deui. Pikeun nyokot Ibu Sinta. Ieu ai ku kitu teh mah ngan ieu nagara uing ruksak. Jadi anu sinekna musuh anjeun saha? Musuh uing teh ua uing ngaranna Dasamuka. Atuna lain ua maneh we katu serang podaran katu. Tah bonganna ku ayana laku lampah ua teh maneh jadi datang ka dieu. Lemah cai uing teh didampal ku anjeun nepi ka diruksak. Tah hartina anjeun teh leungeun-leungeunna Dasamuka teh anjeun. Dah, mung kajajah. Wah jadi lieur ieu. Da agama mah lain keur nu lieur. Keur nu mikir aya mah tangtukeun nasib sok. Allah tong loba bacot oman. Wah, kadeh. Hebat euy nu kadenge ku dewe. Perlu dicatet tah. Perlu dicatet. Dina ati sanubari eta dua budak eta sanajan awakna gede. Da umurna mah sana pun dewek teh. Budak kamari ieu tapi eta tekadna euy bulud. Tekadna rek ngabelaan nagara jeung bangsa. Lemah caina diruksak. Semangat juangna ngagedur. Tah cing nepi ka kitu euy warga nagara caca. Ngabogaan rasa tanggung jawab. Sanajan urang ayeuna jadi warga negara, kaayaan negara henteu perang, ungapoe ge sabenerna mah perang ieu. Perang gitu. Elu. Perang jeung pangabutuh. Jeung kasusah. Perang jeung kokotor. Nya. Rupa-rupa dalam nu merangan kana hate teh nu mata kudu berlindung nya gitu. Kana rahmat pitulung Allah. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Nya gitu aja. Anoman, iya. Tega lara, tega. Oh, wih. Luar biasa. Hush. Lain hureuy ieu bebenyi teh. Usian ieu leungeunna. Rada ngahulang si Anoman. Nyerinya. Udah ditunggu cu geuning. Syukur deh. Wait. Wadah kuat oge euy. Iya wait. Rasakeun kurajan. Wait. Ya. Hei Aswani Kumba, tenyol adik maneh Kumba Aswani sampun wasing pati. Tenyol sia.
Kiai pae euy. Aduh. Dek. Siapa pahit, sama manis, sabagja jeung satanggung jawab. Sabagja jeung sacilaka. Ayi mangrot digegel ku monyet. Akang bagja akang reus boga adi gugur di medan tempur. Perlaya di medan danalaga, pati di medan jurit. Hei Dasamuka Raja Alengka. Dulur tumpur baraya beak pamili leungit pencakaki masing pati adi mati kolot ngajolor. Rakyat pabalatak ieu teh yakin gara-gara sampean wa. Adi tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong da urang teh saguru jeung saelmu. Penasti kersayang tumampara. Ieu aswani kumba rakana lajeng ngalengkahan rayina. Atuh ku kituna da puguh saguru saelmu barang dilengkahan teh ieu tiasa jangira tangi. Dan lilir yang merbangun, lilir yang merbangun kayak ngimpen sare ngalinu. Siapa biang Mercy? Nuhun. How are you? Fine. Thank you. And you? Selamat. Nuhun. Ayeuna akangeun. Hayo tinggalikeun. Kaget tenera ningali kaget tenera ningali kaget nak kiri-kiri lagi tenera ya ningali ya Kiri Lusi lan paingan kiri hartina gunung Lusi cacing paingan nyata tersangka sarebuk sebarang nyamuk hebat eta mangkila ngebletok gonok lakina digegel ku aing ngoreja teuy hebat. Waduh awas bot beki dia beki panas perang teh awas. Naon aya kitu ta ilmu teh nya matak ulah nganggap enteng teh. Apaan sidik ngajolor da sim kuring ninggal kungsi ningali ninggal abdi ge. Apaan sidik eta teh baguler. Aduh. Haling pot. Lancung lah tuh. Kade ulah lawan ulah enteng. Aya kitu ilmu adi lanceuk teh ta. Nya teu disangka teh anoman. Iya. Dilengkahan teh teh usaha ku lanceukna. Dilengkahan hirup deui. Iya. Mode pun lanceuk. Kumaha? Basa ngalengkahan ucing. Iya. Dilengkahan joboros teh ngajuru. Udah ucing reuneuh. Hah kitu. Syukuring oge. Hali-hali da ulah hali. Lan hali, sae. Doana we bilih kirang tanaga samat abdi 3 kali. Nya bilih peryogi belum gurame. Ya, Kang Didin gitu. Ya.
Aduh, luar biasa dulu. Irayina ngagajleng ngalengkahan rakana. Woi, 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 sia, woi tuh, wah, wah. Aduh, ya. Aya akang silaing salamat gitu. Hah? Oh, tuning ke akang silaing jang. Waduh. Ini tos lami urang teu tepang. Alah. Penting tadi babarengan sia teh. Kumaha? Pak, Jepang perangan luar biasa, Pak. Kumaha? Aya keanehan. Aya keanehan kumaha? Perangna eta anak kumbakarna teh ajaibah. Ajaibna ilmu pangeran mah. Kumaha? Nya keanehan. Buta teh dua. Heeh. Ngaranna teh Aswani kumaha Aswani, gelut jeung Anoman. Heeh, tuluy wah aneh, Pak. Ai. Ari aneh na teh kumaha? Gelut. Da gelut mah teu aneh, biasa teh mah di pangperangan mah sanes. Keanehanna teh bin ajaib. Bukan daripada yang bukan-bukan. Tobat. Bapak jangan marah. Tuluy pae hiji dilengkahan ku adina cager deui nu hiji deui. Pae hiji lengkahan deui ngan kitu we jeung kitu pa ieu teh moal aya jelema hideung. Maksudna teh meureun moal aya bule hideungna. Tak kitu monyet hideung. Ieu mah jelema hideung. Jeung anehna teh deui aya monyet jiga bapak. Sia teh kumaha ieu teh? Duh. Wah, tuning. Pak Anoman ka dieu, Pak. Waduh, wah Semar. Kumaha? Kaula teh asa kateter ieu teh. Ka lain kateter ku gelutna, ieu ku capena, ieu leuleus ieu. Ai eueuh nu eleh mah kumaha atuh? Kaula teu eleh itu teu keok. Padahal babari ngalehkeun kitu mah. Di kumaha atuh bejaan? Kulub sampeu. Tuluy, di kulub sampeu teh tah. Sanggeus di kulub tuang we. Panjagjag meusan. Nepi ka teu nyambung kitu. Aduh, raos teh kulub sampeu teh dibanyur ku oli. Ngeunah nya henteu da oli. Duh. Cing pingkeun mah cakar tuh man. Udah ngajin ka uwa. Kumaha? Ieu hese ieu wah. Eta dua budak teh sarua elmuna. Ai paehna mah babari. Paehna babari, udah digege ti korona atuh. Ngan dilengkahan hirup deui, hirup jadi hirup we duanana. Mode abdi jeung sidawala kitu lamun sidawala gering lengkahan ku abdi. Nya, tuluy ngising. Ngan di mana ngalengkahan dewe ku esuk dirawel. Udah doraka tuh. Aduh, ampun aing. Maksudna cing nyuhunkeun bong-bolongan. Ai dewek moal bisa ngabejaan. Ngan dek ngabejaan teh kanu apaleun. Kumaha? Tapak meri dina leuwih. Sarua nyahoeunana. Tapak si Dodi. Tapak meri dina leuwih, tapak ari dina leuwih. Tapak ari jeung tapak otang da moal kaciri atuh. Nya
Dia menceritakan Aswadi Kuma lain Arina teteh tapak soang dina bantar tapak soang dina bantar saha nu bakal nyaho kana hatena kangkung saha nu bakal nyaho kana hatena kangkung lintang teu nyiksi kanana apaan kangkung teh sok dikeuretan teu taroskeun ka ibu nena margi anjeunna mah sok nyeun keripik teu nyala rambung sia teh atuh kitu tah ana kalila-lila waktu mentah buktikeun we sumuhun da moal aya nu apaleun deui kana ilmu anu kitu lintang ti Gunawan Wibiksana da eta mah urang dinya wargina ngana moal ngabejakeun itu ka anak sanu teu nyaa ayeuna mah langsung ku bapa margi itu waktu samporet dalam panjang keneh waktu mah tiasa anoman teh ka itu sakedeung bila teu kainya taya kitu dewek teh euy cek aing oge nepi ka ngilu ngatur teh si goblok tah kitu da keseleun teh pamirsa mah hayang tamat pamirsa kitu Pak upami palai eleh ya jadi cukup Gunawan Wibiksana yang aku Semar heukeun bae da eta mah sah-sah wae nya tong rarambek ya tah carana teh kudu paehna bareng ulah beda sadetik oge paehna kudu bareng duanana ulah aya nu beda samenit oge sadetik oge kudu bareng paehna moal hirup deui eta teh ayahnya nu paeh bebarengan geuning aya wae kajeun paeh patujang-tujang cenah lagu naon teh geuning dah eta dina lagu Murag Kadu nya padina Murag Kadu teh teh boro-boro tidak gor sirahna pan paeh bareng ngarti kaula kumaha ulah pokona ngarti sok sakitu we Anoman perpancana suta kaemut yen teu aya deui carana lintang ti kudu diadu kumangkeun didagorkeun sirahna antawis rayi sareng rakana atuh anoman emut kana Purwadaksina Purwa hartosna wiwitan Daksina wakasan emut kana Ajit Triwikrama anoman salirana bisa ngagedean lir gunung anakan anoman ngagunakeun ilmu Ajit Triwikrama gangnya saperbala sewi Penasti kersayang tumampara ya aswani kumba aswani diaduk kumbangkeun inga paehna bareng masing pati tu makaning prewet oh ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun pahlawan alengka euy musuh sia didoakeun jujurna kuring mah objektif ngomong
sama-sama makhluknya. Jangan gitu Hanuman. Jangan pilih kasih. Ieu teh dua pahlawan alengka itu anu wajib dihormat ku urang. Da lain ngabelaan da samuka lain. Ieu teh melaan negara jeung bangsa. Melaan lemah cai lain dek melaan kamurkaanana dasmuk. Geura pek pikir. Ya muga-muga we ieu dua pahlawan teh di alam barzahna cing di tempat dina tempat anu nikmat mungguh Allah. Anu bela ka lemah caina, nu nyaah ka nagarana. Tak ieu teh pemuda tuladan ieu teh. Nya itu wajib ditiru. Oh. Hampura cepot. Hampura. Teu sangka maneh sanajan bentuk kitu hate mah kasep luar biasa. Ih, barokana aduh aing kasep. Nah gitu Jang. Mudah-mudahan we atuh. Ieu nilai-nilai juang nyata cing ada renteup kana noman-noman bangsa urang, saolah-olah akang teh teh mere spirit supaya bangsa urang teh nilai-nilai juangna dina dadana teh dina mangsa ngeusian kamardekaanna teh cing leukeun. Leukeun atuh urang teh daek papelakan di gunung-gunung anu gunul, leuweung-leuweung nu geus eueuh. Nya kudu imut. Nyaah kana lemah cai bebersih jeung sajabana teh geus tanggung jawab urang. Heuh. Genah merenah tumaninah tidak kersah ada ke urang-urang kene nya. Tah atuh ku kituna hapunten ti akang saparakanca. Ila lampahan teh Aswani Kumba gugur. Kumba Aswani gugur teh sasatna mung duwi ka dieu kitu teh kene da wengi minggu engke ge dipendak deui sareng akang. Dina carita anu sanes nya to be continue sabab ieu teh. Atuh ku kituna ieu lampahan teh urang pungkas ku Mang Teu Leutik Sisina Barasari tutup lawang si kota katea geuning. Di bawah langit alangka yang memerah karena api, takdir tragis mulai terukir di medan laga. Aswani Kumba dan Kumba Aswani berdiri tegak menjaga kehormatan ayahanda mereka, Kumbakarna. Dengan kemarahan yang meluap, mereka menerjang badai pasukan kera demi membela tanah kelahiran. Namun, di balik kekacauan, busur sakti Laksmana telah membidik, membawa akhir yang tak terelakkan. Cahaya panah dewata beradu dengan raga perkasa sang ksatria raksasa. Mereka gugur di tanah berdebu, dalam pelukan persaudaraan yang abadi. Tragedi Putra Alengka, pahlawan, yang gugur di heningnya senja yang pilu. Eling ka alam nyaritaan, hirup nu kamalinaan. Tawang ka alam akasan, pasti mau kalahan jauhan. Anggur sing rintit taliti tekad ucap biar budi Pak Haji Alun hirup sugih ku pangarti bari takwa bayang widi Ida sini dong buka pintu beda awak naon kumaha di pawanangan kedah jadi pasangan Mahasur Kang Usman jeung Amis ulah nyeun kaangonan sabab Dewi di Pangeran sabab Dewi di Pangeran Sai kopi parturun kopi atuh sing boga ka era we tuluan waras
rokok